Ayeuna urang pinjem deui. Nya paling jalan rame jo ayeuna ayeuna jo. Ah, Bang disebutkeun rame kumaha tingali we atuh sok nanyakeun ka nu lain. Kamari ge aya 32.000 atuh. Keur eueuhan mah, keur ayaan mah 60, 70. 60, 70 teh geus urang-urang mah setengah poe atuh. Naik ke jam 12. Jam 12 beurang teh kakara naik, aya ayeuna teh mah parat kapanteun. Balik deui ka Kopo, patarak dua puteran. Poe ke kitu nya. Nya lolobana mah poe. Jadi lamun nah hampura nya, tapi punten. Urang mah rada beruntung teh naon. Buan teh sagala mayar, mun sagala mayar geus nyungsep. Maksudna Gitu. segala mayar teh kumaha? Heeh, model ayeuna urang kan sare masih keneh balik ka kolot. Kadang-kadang kan orang beas teu meuli dahar milu. Paling meuli deungeunna hungkul. Nempel ka kolot ka dulur gitu. Lamun segala sorangan mah ayeuna urang seumpamana nu nyewa imah dahar geus nyungsep atuh. Urang beruntungna kitu. Aya keneh kolot, aya keneh dulur.